Aduh, si Junet bener. Wawannya nang ka aing itu kamari geus nipu manuk ka aing. Keun tinggalikeun ku aing. Pasti beunang di ka TV. Aing si Asep euy. Sep, ka dia. Aya naon, Kang? Hayang pi duiteun teu? Ka dia, diu. Pi duiteun naon, Kang? Da ka bege hayang ka bege jelema mah hayang duit. Monyet ge hayang duit mah. Halo halo, ari siang ngaledek aing. Kieu-kieu ge aing milih Rapi Ahmad. Tiraku banget model kieu ciga Rapi Ahmad. Mirip senang lagi henteu. Tah, mun ieu karek mirip. Geus. Ieu mah kalatang ngahina dek. Kieu aya opat kontak nu arek dijual. Hayang sabaraha emang hargana Kang? Opat kotak teh hayang 6 juta ieu teh sep. Itu ke 6 juta. Lamun dijieun 10 juta lumayan ya. Wah, jadi duit atuh Kang aya kitu mah. Nyah heueuh atuh mata ka oge. Hayu urang bisnis ye. Pi duiteun gede. Hayu atuh urang ge kerjakeun heula aya namanya. Ya, hayu. Aduh, kieu yang si kota aja bisnis cepat duit ya. Ah, lumayan ya mah euy bisnis ladang manuk teh. Coba duit teh euy. Ah, kumaha euy bisnis manuk teh ya. Berjalan lancar cenah buat jajan. Coba tuh kadieu mesen hiji. Mangga, Kang. Ya. Pasok mah. Lain gitu aduh Kang, make mangkok atuh ih, kunaon teh nya? Oh, make mangkok. Tah ieu basona tah. Maksud urang teh ieu teh make bumbu atuh Kang mah rengkok jeung baso hungkul. Oh, make bumbu Kang kumaha ieu teh? Tong lupa Kang sanu karpuna. Kang arek ka mana ieu teh rek beli baso urang teh? Ah, pan arek nyandak karpuna di sawah. Aduh, ari si Akang, aduh. Ned. Sep, ka dia tuh, diuk. Cager? Alhamdulillah. Oh, syukur ya tuh cager mah. Lain, ayo beja kamari sukses cenah ieu bisnis manuk. Hanya alhamdulillah lumayan menang lah karek 1000 2000 mah. Hay karek kabeli-beli wae mah rokok tagra ieu aman bauna kumaha ieu. Ya terus ka manuk eta teh takop lah sok kayaknya asaan. Wah, kabeneran atuh kan loba duit. Nyaho, oh atuh aing mah loba duit mah tah dina tas. Wah, kabeneran atuh hayu kitu mah. Urang ge keur butuh duit ieu teh. Di ditu tuh boga tanah 2 kotak arek dijual. Oh, sabaraha ieu 2 kotak teh? Kahayangna mah ieu teh 5 juta. Tapi 6 juta ge kumaha lah. Kompromi 6 juta nya 10 juta ge kurang keneh. Kan dibayar loba duit mah. Satuju atuh aing kitu mah. Dia nya. Tah ieu duit mah nya urang hitung heula nya. Sok. Si dua ya teh nya. Assalamualaikum. Wa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Har, Jang Asep, emang kalebet kana Jang? Mohon wa. Mangga calik Jang. Terus dah. Aya naon sep ruas-ruas ieu teh datang ka dieu. Iya wa, Kang Komar bade ngajual tanah 2 kotak. Kinten-kintenna wa bade meser moal. Emang sabaraha sep harga tanah cenah? Murah wa, ngan 4 juta cenah. 4 juta bayarlah sakitu mah sep. Baik ayeuna duitna. Seger acis atuh wae kitu mah nya. Lumayan atuh aya acis mah. Sok sabaraha? Nyeta yang sakitu cenah wa, bayarlah. Atur nuhun atuh nya wa.
Ya. Abdi bade mulang heula. Iya, Mang Awe. Assalamualaikum. Salam. Batu. Urang ngariksakeun dubulian teh kumaha cenah. Mang tempo kan. Si Abah rek ka mana nya? Bayang kieu. Wah, bade ka mana sih nari ieu mah katingali? Bade ngariksakeun sahana. Jadi mah eta yang aset teh. Oh, muhun atuh sami abi ge haye tuh. Urang sasarengan. Bareka marana kan? Bareka dinya ngarisa tentara si Kang Komar. Oh, si Kang Komar. Iya meureun tadi teh nitipkeun. Iya, opat kotak teh. Aduh, Kang katipu cikana mah wae mah wae. Kira opat kotak na kotak kadus kieu ieu teh.